Praprakan pengaman tepel wates antara Kabupaten Sumedang jeung Majalengka beki direkepan dina poe ka-7 dilarapeunana PSBB di Kabupaten Sumedang. Dileuweuk checkpoint tepel wates Sumedang jeung Majalengka mang ratus-ratus kendaraan ti luareun Sumedang anu bakal asup ka Sumedang dipaksa muter balik ku petugas lantaran teu boga alesan anu cineuk. Prak-prakan pengamanan lelewek tapel wates antara Kabupaten Sumedang jeung Majalengka beki direkepan dina poe ka-7 dilarapkeunana prak-prakan PSBB di Kabupaten Sumedang. Tim gugus tugas COVID-19 Sumedang ngeureunkeun sarta mariksa kaayaan supir jeung panumpang kendaraan anu make nomor polisi luar Sumedang. Petugas G muter balikeun kendaraan luar Sumedang anu henteu diwewegan surat tur ukur ngebrehkeun alesan keur jalan-jalan nalika bulan Ramadan. Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir ngebrehkeun prak-prakan PSBB di Kabupaten Sumedang dilarapkeun kalawan maksimal di sakumna kecamatan. Petugas digeuing sangkan leuwih tandes lebah ngeureunkeun kendaraan luar Sumedang sangkan sumebarna COVID-19 bisa diungkulan. Perlu saya sampaikan, PSBB di Sumedang ini kami tegaskan lagi akan ketat, disiplin, dan tegas. Karena kami ingin cepat selesai sehingga kehidupan normal kembali. Daripada longgar, tidak ketat, tidak disiplin, akhirnya lama, banyak perubahan jiwa. Sebagai bukti bahwa kita ini ketat, tegas, mobil luar Sumedang yang masuk ke Sumedang itu semuanya harus terbalik. Kecuali yang bisa masuk, yang pakai protokol kesehatan dan niat maksud tujuannya sesuai dengan 8 sektor. Tim gugus tugas COVID-19 Sumedang nembrakeun, salila dilarapkeunana PSBB di Kabupaten Sumedang, petugas checkpoint tapel wates Sumedang turta Majalengka mampu muter balikeun mang ratus-ratus kendaraan anu make nomor polisi luar Sumedang. Diki Guntara, Bandung TV.